Bismillahirrahmanirrahim. Wa maqalatus sadisatu lan utawi ucapan kang kaping 6 wa salasuna lan 20. Iku bizabur tetep dalam kitab Zabur. Auha paring wahyu sapa Allah Ta'ala Gusti Allah Ta'ala ila Daud alaihissalam maring kangjeng Nabi Daud alaihissalam. Jeung Nabi Daud jeung Gusti Allah Nabi Daud innal aqilal hakima sadune wong kang duwe akal kang sempurna. Aika minal ilmi tegese sempurna ilmu iku layaklu ora sepi-sepi si akil min arba'in saking papat min arba'in saking papat biro mangsa yuksimu hakam ngabagi akil ini arba'ah hadil amali ingatase ikilah biro pengamalan. Jadi sa'atin sehidi mangsa yunajikan menajat si akil biar dalam sa'ar bahu ing pangerane is yakil oleh munajat dizikri kalawan zikir is yakil wadila wadinlan wadila wati kalamihi lan maca Qur'an akil wasikayatil halilan ngadulakan tingkah akil indahu munggoyi rabbun wa namin dari kalan umpamane mengkono ya kabeh. Para jamaah rahimakumullah, sadajan naos urang sasarengan kirim Fatihah bagi segenap guru-guru urang geus panawat lulus dicaringin insyaallah dihaulkeun malam Kamis insyaallah. Oke, mobil khusus ke sana Mama Nakri menyahulkan sasiyah. Kolot-kolot urang, guru-guru urang ambil di santri Muhammad di haulan istimewa ke guru kurang kabehan Abu yang menjadi intan beli serta Abu yang uci di mudah-mudahan arahnya senantiasa ditambah-tambah mulia aku Allah, ditambah-tambah luhur derajatnya aku Allah, serta mudah-mudahan dinikmatkan ku Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Kejailah Pak Marumah Eko Eka Mudianti di Jalan. Mudah-mudahan sing diterima iman Islamna, sempurna, ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Kaduana urang kirim Fatihah pikeun nu geus sararehat. Hiji Haji Agus Nafis bin Haji Muhammad Nafis Gendeng. Yang kedua Ibu Haji Hidayah Hilaliah binti Haji Muhammad Sa'adi Gendeng. Oke, Ustaz datang di daerah Tukang Gali. Oke, kemarin meninggal di Tukang di Turuwetan Turubulan menghamdi Sekdes. Mudah-mudahan nugering sing calalageun no haliwu sing leungit haliwuna no boga
mudah-mudahan digampang ke urusan di dunia, begitu juga gampang urusan di akhirat. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Alhamdulillah kalaya minayah di Gusti Allah dinaungi ayeuna urang masih biasa kumpul, masih bisa ngajalankeun pangaosan nikmati Allah. Alhamdulillah rabbil alamin. Maka di antara nikmat nu paling mahal nu Allah kirimkeun ka urang adalah cager jeung bisa ibadah. Sabab loba jelema cager tapi henteu ibadah. Mamamahnya cager nya ibadah di Allah. Maka tidak ada jalan lain kecuali nu cager dipake ibadah, angin eta cagerna bakal mawa ka surga. Amin. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Ulama nekatkeun beusin hayangna os kumaha sih wajah-wajah calon penghuni surga jeuleuh nu kuari aya di majelis taklim. Oh ya. Cakep. Ya Allah ya Rabbi. Iya tugas kali itu bakal engke memenuhi wajah-wajah surga. Allah. Ada bedulan. Ya Allah ya Rabbi. Sabab urang dibere nasib ku Allah serba susah. Tapi dina susahna eta urang mah teu eureun ibadah ka Allah. Jia kumaha urang mah teu frustasi ge geus syukuran jasa. Ieu mamang ieu henteu bunuh diri Allah geus pahala jasa. Aduh, coba ge menta sugih, teu sugih. Anak hayang bageut datang ka kuari, anak biasa. Nu main kacai tak pula anakna, anu main PS bae. Main game bae. Datangkeun ka kulo geus sembung kada waktu sepieu ulah. Tadi di mana? Kali bae. Urang diberi susah sadalah, tapi tetap ada urang dinikmati susahna maka ibadah ke Allah. Maka susahna urang, fakirna urang, miskinna urang, dijieun hiburan urang mah teu dianggap susah. Iya tuh mamang cak batur doang sebut susah. Cak batur mamang susah, kenyataan nama. Urang hal dinikmati ya Allah ya Rabbi. Mungkin pernah ngeluh ke Allah biasa baik. Ya wayang ngopi-ngopi, wayang dahar, wayang wayang atur, wayang boles. Berapa kali itu yang lagi? Nikmat ya Allah ya Rabbi. Es ngeunah, dahar ngeunah, minum ngeunah. Jangan susah kalau mau gitu, mau susah es ngeunah, dahar ngeunah. Berarti mau masuki, maka cak Gusti Allah hakikat sugi lain aya harta, lain aya benda, tapi hakikat sugi narima na hate karena pamere Gusti Allah. Maka cak jelema mamang susah, cak Gusti Allah mamang sugi biasa. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Biarkan orang ngomong mamang bangsa asal cak Gusti Allah sugih bae. Ngan ulah ge cak jalma bangsa cak Allah. Dan orang mancak jelema doang disebut susah. Cirina susah, motor calunas. Susah. Motor calunas susah. Ya Allah. Ya Allah, di sini ada mamnya, sini ada. Sekolah sering punya, tiap minggu dibahas sini ada mang. Beresan urusan dibahas sakumaha amanah di guru orang almarhum
Go kang kuari bisa tahu deui geus atuh lunaskeun bae gelang jadi jual rook geus kuari ieu lunaskeun bae geus lunas nyokot lon wadat lon maka betapa berat urusan lelaki mamang lelaki sampai urusan pemajikan dosa urang ge ditanggung ku sorangan. Mamang boga anakna yeun dosa ditanggung ku mamang. Anak kedua, dua dosa ti anak ditanggung ku urang. Lamun can bareng lamun awewe, lamun lalaki, maka berat lalaki mah begitu balik nyana nanggung dosa sorangan. Lalaki begitu balik nanggung dosa sorangan. Mun awewe mah dosana ditanggung ku bapak. Ieu mamang teh ieu kuari mamang nanggung dosa pamajikan. Mamang ngaji di dieu bincang mamang keur nyeureus si Andin dosana ka mamang. Iya mamang di eta ngaranna dosa jariyah. Kamu no. Masyaallah dosa. Nyambung, kalau nyambung, nyetrum dosa pamajikan mah datang ka salaki. Maka orang teh di akhirat bayangkeun coba ge, nya indung da indung ieu. Andai kata indung geus eueuh salakian, hadunya eueuh tetengger, eueuh cecepelan. Nyana melampaui karena dosa, maka tanggungan dosana bagi anak lalaki panggedena. Buat terus baik, maka singa teh mamang nanggung dosa pamajikan. Maka wajar mun salaki galak ka pamajikan naon sebab dosanya na dicopotkan ku salakina. Tapi kenyataannya salaki eleh pamajikan. Ya Allah. Maksudnya. Salaki masa ucap di kamu tujuh ucap, Masya Allah. Maka percuma berserang eleh pemajikan. Kita persoalan setelah pemajikan dulu. Urang teh nanggung dosa pamajikan, nya dosa anak parawan. Maka singare mama boga anak parawan nyieun dosa, kabuka jilbab tah, teu salat tah, atawa nya bebenean tah di malaki. Dosa anak parawan mamang mah dicopot ku bapana. Lamun lalaki bebenean jeung awewe, hajunya umurna geus lewat balik. Dosana ditanggung ku sorangan masing-masing. Mun anak parawan dicopot ku bapana. Maka mamang kudu galak ge anak parawan, cepret. Lamun teu lempang, kamana si anak? Cepret lempang. Pokokna mah lamun lempang dosana teu apa? Cicing di kamar, onci mana? Kudu tegas leutik anak parawan ieu kudu galak. Didik urang lain urang parawan heran. Anak parawan didik dijerima. Cicing sia, jedog. Jibah teu kulit. Cicing. Bang, ayam apa? Tidak boleh. Ada tapi makan masih ieu kata. Bang, ayam beguling ka imam. Kadieu kunci digigit. Anak parawan didik kumaha sila masak? Ngok, cicing dapur sia. Ye, bawang beras, ye, bawang beureum. Ye, tangkil, ye, kacang panjang, ye, waduh, sok masak sia. Diajar masak anak parawan, iya bapakna cicing bae anak parawan cicing dina kursi bari main TikTok nanaon. Masya Allah. Kamari main ngan cai ka pula. Di Cilomo pada cai na berat ka Cilomo ada cai. Kang ada cai kunaon. Anak parawan kula leungit ieu leungit naonnya kertas atau naon wadah naon. Tapi ieu teh cenah urut barokah di Korea naon meureun. Kana jadi bae ka geus bopoe nya jadi bae ka wadana leungit. Korea wadah naon. Jangan ka saiki kula teh minahan di kula mangga aku di kula dijelasin. Arti dan tenaga leungit barang barokah di Korea pun
Emang di Korea ya saya gitu. Kayak opak itu lagu yang naon ieu naon ya. Leungit wadah ieu doang nya ceurik gua baru penting mana cai ka lagu yang. Kalau di baju kan cenah naonnya di Korea leungit wadah berkah. Korea berkah wadah. Jadi datang ke Korea dikira dibanyakin kisir pula. Tuh orang kayak nyawin nih, dan benar hati, benar itu alhamdulillah tak kulit hati pula. Cari hati, namun itu lebih banget, tapi nggak mau harus itu. Berarti kan ya air sangat luar biasa. Benar di luar kita datang dekat itu bisa ya Allah ya Rabbi. Cuma tahu sih ya wadah cai doang. Wadah cai doangnya lah. Wallahu a'lam urut kasih samurnya. Berarti apa pula? Wadah jasa. Di anak parawan ya salah pendidikan. Nyana salah pendidikan, nyana salah pendidikan. Akhirnya nyana ngiblat lain ngiblat ka jelema anu bakal deketin Gusti Allah. Jauh deui lah kiblat kieu ya minimal boga anak parawan engke kedeung ketika kawin hikmah masalah kina. Geus bapak nakam jasa. Maka kebahagiaan salah bapak lamun boga anak parawan dikawinkeun nurut teu tatanya deui geus. Dimakan lain yang kalau gua ditanya ke bah emang nak tunggalin kasaha kalau laki lah no kalau laki kasih tante ulah ada kasih kok kalau mah penting mah hirup aya kompromat tuh Allah ya Rabbi pokoknya mah iya no pokoknya masih dengan bisa iya abah mah mau salah ngelingkeun ke no abah mah aya ku kieu di akhirat urang kedeung babarengan deui no abah heueuh gak saha lu pasti mantap nyana lalaki haju nyana ngerti karena ilmu agama no sampai lain ban kok sianya no biasanya berugan pak siap fitnah no singade santri belum tidak semuanya santri berugan maaf lu berugan tapi kurang duit sama anak parawana nurut di kita salat nurut kita urusan mana nurut eta anak parawan hebat baju mana diseseukeun baju abah mana diseseukeun mulai anak parawan belajar diseuh belajar nyapu belajar masak belajar ngepel Masya Allah indah biasa urang boga anak leutik di urusan punya anak urang leutik adinya berarti di ombehan di pandian di bajuan geus mulai ngadidik mulai belajarnya urusan orang anak parawan mulai belajar pakaian rapi mulai belajar ngaji mulai belajar nyana manggahan adi-adina eta karang hebat ari kuari mana parawan kuari minta motor leumpang kapuri mana ditinggalkeun abah ditinggalkeun anak parawan bari ya Allah ya Rabbi geus teu paduli ya Allah anak parawan kieu ulah teu naik mobil naik mobil aya dina motor di babaturan anak fakir kitu ulah aya dulu aya kamera insyaallah ada coba kayak mamang cincin we mamang ya dipuri sajam we dipuri mamang kula kan kasih rokat ka puri kula melewat doang saja melewat doang kita suka makanan baik kan supaya makanan baik jelema sakit urang picun di anak-anak coba kayak mana aya awewe make celana pendek kecari tadi mah ieu celana pendek lamun teh mah kulitna putih atuh geus ieu bener aya parawan kulitna beruk mah kok oh ya Allah yang ibu nggak diberuan ya jeung geng-geng nah anu tuh masing-masing gitu ya kan maksudnya tuh mungkin kapan kesan kanya lata kelewatan kasih ngomong kelewatan santri nyata minimal udah tutupan atau bisnisnya tutupan lalu mulus maka kurang jalan aja tuh sedekah anak para orang didik kurang didik singade ngarah
bisa menghargai kasalakina. Oke, di mana-mana dikang bisa menghargai kasalaki. Sabab betapa beratnya tanggung jawab suami di hadapan Allah bagi keluarganya. Pemajikan dosa ditanggung punya anak pahlawan dosa ditanggung punya anak. Dulu tambah tanggung kasalakina bisanya namun dilahapna bisa ditanggung punya anak. Berat tanggung jawab lelaki. Maka wajar lelaki kudu ditaatan ku awewe. Ngan lelaki diatuh lelaki coba ge hargaan awewe. Di antarana lamun ngagerokeun pasangan ulah make ngaran asli ngawaris karena barang fakir sia. Pemajikan ngaranna misalkan pemajikan pemajikan ngaranna misalkan Dewi pakai ngaran pakai manggil ngagrok pakai ngaran asli kalian atau tin kalian tin atau kalian wi bagus kudu pakai panggilan we ieu kerja kita urang biasa kenal sama ketika urang ngagrok pendidikan urang make ngaran engke dikhawatirkeun anak urang ngagrok mana make ngaran tin kalian tin maka bahan ulah ngagerokeun make ngaran atuh ngagerokeun make panggilan sebagai mama hadir mama eujeun naon kan mami papa mama eujeun papa lamun mami eujeun papi Yusohun mami, papi, mama, papa, ibu, ayah, ibu, papa, ayah, bunda. Eta pakai panggilan tahunan, kurang menang. Woi. Woi. Karyan kawan. Dilebur karyan. Woi. Romantis kata mah. Woi, geus datang can woi. Cek digana. Geus woi. Cek datang woi, berarti ke. Salam. Pak Haji. Allah sama jawab situ. Ya Allah. Maka sing ada tanggung jawab lelaki sangat loba sangat tidak di hadapan Gusti Allah. Maka wajar mun awewe kudu bisa taat dan menjadi salaki awewe taat ka salakina didik anak urang sila taat ka menjadi salakina didik bidang urang sila taat ka menjadi salakina didik sila taat ulah berarti pamentah biasa bae komo ku hari situasi ke pandemi nya ulah berarti pamentah lah ulah minta nya bisa aja baik ulah segala bahagia mau ke sisi baik mau ika ulah macam dahar kan ini stok awe pasir tak pasir dididik majikan didik sila puasa ya Allah indah jasa Masya Allah maka sengaja dina rumah tangga berat bagi salaki maka pantes mun awewe kudu hormat kan menjadi salaki cakura pernah di surat andai kata salakina keur ibadah di kamar maksiat niscaya dosa na pamajikan tetap datang ka salakina walaupun mereka keur ibadah mamang keur ngaji di kamar minum cium luar biasa. Maka dosa minum cium datang ka salakina sanajan kena ngaji. Aku berat dan berat itu mungkin ngomong ngaji bener minum cium. Yang berat-beratnya sama bulan urusan wali dan bulan maka ayat wali-wali Allah embung kawin jangan embung saudari mak beban sangat berat
Ayo Allah, kita kali nemu, kenapa dekat Allah baik kalau mau neangan jalan ke Allah, paling kita jalan rumah sakit. Sana jalan gede, pahala rumah tangga jalan mau kayak urusan yang batu. Selalu gitu. Cekang Rasul, sahabat. Cekang Rasul, sahabat, enak aja. Nyawa nanti, enak. Di akhirat, bahana ayat jelema anu muflis. Muflis Cekang Rasul, muflis jalan sak bangkrut. Sahaya kan anjeun. Apakah eta jelema nu rajin salat? Salat mah biasa bae. Salat subuh osok, zuhur osok, tapi bangkrut. Asar osok. Apakah nya tukang puasa? Kira puasa puasa rajin, Senin Kamis ketinggalan. Puasa raya bung ketinggalan, Rajab ketinggalan 27. Ramadan kita nama haji jasa dapat 35 poin. Mah jasa. Kurang-kurangin apakah nanti zakat nafkah, zakat mal, zakat fitrah, dizakatkan benar. Apakah temuan haji setahun sekali jangan berangkat haji, umroh tiap bulan, rajin tapi bagus baik. Jadi sholat beriori, sholat kosong, puasa kosong, zakat kosong, haji rajin, tapi bangkrut ya kan? Sahari itu ya Rasulullah. Cekang Rasul, jelema bangkrut akhirat, jelema tukang mutuskeun silaturahmi. Ya Allah, Rabbi. Jeung Gusti Allah nama hebat, salatna rajin, ibadahna rajin, tapi jeung jelema teu bagus. Hablum minallah mantep, tapi hablum minannas barangsa bangkrut ka mama. Di akhirat mama. Ketika di akhirat urang digerok Gusti Allah, kita maju urang, seorang tarkin anu urang. Maju urang, maju. Ditarkin salat. Di maulid salat, ieu tahu aing salat ieu. Salat. Begitu dicopot malaikat, aya Haji Ali. Allah, tangguhan sageudeun era. Ieu kula baheula pajarkeun ceuk Haji Mauludin kula tukang kawin. Datangkeun ka pamajikan kula mamarahan. Datangkeun ka kula diomong ku tatangga kabeh kula ngeurehan jasa. Oh kitu nya. Ye, pahala salat Haji Mauludin gede ka hajar kabeh. Ya Allah, ya Rabbi. Haji zakat 30 tahun setelah zakat 30 tahun terpernah tinggal. Begitu disorgan datang karena lapor ya Allah ulah wakak dicopot eta pahala zakat. Gitu sahaja ulah tetangga kunam baheula ulah hajat haju. Begitu hajat datang undangannya asup ke jero undangan. Haju merah henteu ngomongkeun mah terus balik pajarkeun tengana nganjuk lah daging ngaliat lah. Ya Allah itu yang ketua biasa jorek dia ada yang dek segala macam. Wah jadi aneh ya Allah ya jangan coba bisa. Masya Allah zakatnya. Begitu haji mulai haji ya coba. Haji coba dulu insya Allah dan nanti jelema. Elah Allah ulah mencokot. Emang aja sah kula ieu di sawah. Aduh ieu kula di sawah galongan kula dicokot punyana. Paratok leuwih. Ieu kula paratok leuwih kula mah di dunia masih cing bae. Kula ge sieun jangan ge jawara. Geus samono bae kan di akhirat ieu mah tempat panglindungan kecuali ka anjeun ya Allah. Oh kitu nya. Dijeul sabaraha bener bae. Geus ye pahala puasa zakat haji lebih mikir kanjeng. Masya Allah. Beang aku datang. Jelas mati laporan datang kene ayo kene. Jadi ya Allah. Ya jeung saya kula naik motor. Ayo kula kan kapeuleuneunan mata lewat hanya pajarkeun sombong. Ih, main sombong ya Allah kula mata kali lipat. Pajarkeun kula sombong. Oh gitunya. Nya cek kata jelema coba pahala dikeun gerak. Kalau kita mau enter bukan satu buka pelan ya Allah bikin kena kabeh. Pahalanya nanti seluruh kuat
dosa batur dicopotan urang. Masya Allah, bangkrut eta jelema lamun teu rapi jeung urusan jelema deui. Maka hablum minanas hebatkeun urang jeung Allah gampang man. Allah Ghafurur Rahim. Urang boga hutang ka Allah sungguh kaurangan bisa potong. Maka hutang teu dibayar 200 tahun ngomongkeun nya. Jelema macan kubu bisa pengertian seperti hebatnya Gusti Allah moal ayat sama Allah mukhalifatu hadis beda jeung makhluk. Jelema mah nyeri hate bakal kabawakeun tersep bakal kabawakeun hewan bakal kabawakeun sakali benci bae. Sakali hewan bae urang. Maka hakikatna jelema mah saling ngomongkeun hakikatna mah kabeh saling ngomongkeun. Di tukang biara itu langsung sedang di tukang mah dibeli karena kursi bapaknya itu semua dia berangkat dia ngomong deh di tukangnya mah udah kasih ngomongin. Maka pepatah mengatakan anjing menggonggong kafilah berlalu. Jadi orang teh kadang-kadang jadi anjing kadang-kadang jadi kafilah. Lamun urang keur ngomongkeun batur berarti urang jadi anjing, pun urang keur ngomongkeun batur urang jadi kafilah. Urang lain kadang-kadang jadi anjing, kadang-kadang jadi kafilah. Kadang-kadang urang lupa yang ngomongkeun batur, asal urang loba ongkos anjing ngomong kafilah berlalu geus jeung teuing batur ngomongkeun sabodo selama kebenaran. Benar-benar urang teh kadang-kadang sok ngomongkeun batur. Urang ngomongkeun batur beuki, ngahina ka batur beuki, nyacan ka batur beuki, bahkan rajin jasa kang goreng ka batur. Maka diditiklah perjalanan bungkus HP batin ku ilmu tasawuf, bungkus HP alam ku ilmu fikih. Dikarapi antara awak fikih jeung batin tasawuf, dididik rapi, dipakai rapi, diamalkeun rapi, maka urang geus lempang deui perjalanan thariqah akur seimbang antara zahir jeung batin. Maka biasa dek kapangin Allah berang jasa aja urang mana tuh hari cukup urang mah muntai baik ka guru urang sebabnya geus qaul Allah ka guru urang nya geus jalan Allah urang mah cukup hidup baik aja mun ditanyakeun Gusti Allah sia di kauna dan ieu ka guru urang mah lamun di kuburan ditanya man rabbuka malaikat ulah nawa guru lo dari satu bantu ya kita kalau mengenai ke guru bakal menjawab sebab kita orang guru mursyid ya bakal nyamperkeun ka setiap murid minggat bakal ngalayan ngomong maka orang tenang baik hakikatna guru urang ninggal urang kabehan nyana mempersiapkeun di alam kuburan ketika urang meninggal urang geus aya ngajawabkeun geus amin geus mau dipaen jual geus nambah ada sieun jalina baik-baik kita guru di jalan maka lanjutnya karena pengajian ucapan nomor ke-36 dina kitab Zabur teh kita diturunkeun ka kami Nabi Daud alaihissalam. Kanjeng Nabi Daud mah hiji Nabi Allah sangat luar biasa diberi istimewa umur 6 tahunnya nama bisa ngobrol jeung batu, bisa ngobrol jeung gunung. Nabi Daud 6 tahun geus bisa kokok jeung batu. Wah. Cerita Talut jeung Jalut ya. Ketika menyerang Raja Jalut, Talut begitu menyerang Nabi Daud hidup. Nabi Daud umurnya wakilah 6 tahun, wakilah 4 tahun, wakilah 7 tahun ketika ini kemana-mana. Nyana nyumput di antara pasukan begitu lempang di jalan nyana kapangi batu ngomong, batu itu copot juga, Daud copot juga. Daud mana? Nabi Daud ji batu ngomong, katanya. Nanya iya pasukan dia, saya kenapa cici? Cak Nabi Daud mah batu ngomong lah. Ada sih ngomong, mana ya sih ngomong? Dia saya lengkap. Begitu lengkap batu dia tak nangis. Daud copot pula. Jadi mana? Enak batu ngomong dia. Ceng, pulang sadeng-sadeng lagi. Enak sih dulunya.
Ayeuna Nabi Daud 3 kali batu nyarita dicopot lah batu ditendeng ku Nabi Daud 3 batu ditendeng ku nyana di kantongan. Begitu singkat cerita perang. Eta di antara doa masyhur Allahumma rabbana afriq alaina sabra wa tsabbit aqdamana wa ansurna 'alal qaumil kafirin. Eta bari perang mun mah kapang hidret kolektor bahasa eta. Perang hidret kolektor. Kita semua doa Nabi Daud. Akhirnya Nabi Daud ribut kabeh eleh datang jeung ka Talut eleh. Jauh mah udah jasa ya. Udah jasa saking gede-gede nanyana nyokot gunung dibebeskeun dengan bisa ambas beda sebatan. Udah jasa mah. Disebut lagi naon para Goliat. Raksasanya Nabi Daud 7 tahun. Begitu kabeh eleh Nabi Daud mau kata lagi. Dikatakan Bismillahirrahmanirrahim. Jepret doang, pakai jepretan. Kena karena ini karena tangan adalah pakai ketepel mah. Pakai nama nunggu deh buka ketepel. Ya Allah ya Rabbi. Tapi ketepel mah pakai jampe. Jampe nama cerahkan Bismillahirrahmanirrahim. Apa sangat baik dia. Jepretin coba lima. Besing ayat lekor dia. Jepretan makanya dia mengatakan ya Allah lebih kene 3 tahun Nabi Daud bisa ngobrol di batu. Nabi Daud bisa ngobrol di gunung. Nabi Daud mah di antara di akhirat poe Jumat setiap Jumat kami Rasul bakal tausiah. Anu ngaji Quran Nabi Daud. Anu jadi pangladenna jadi pangejegna kami Nabi Yusuf. Anu nyuguhan ka urang ieu bakalan kami Nabi Isa. Anu ngamodalanna balanja jeung nyiapkeunna Kanjeng Nabi Sulaiman. Nabi Daud sebagai kori kori urang bakal nyeurekeun Nabi Daud kena nambang deui itu. Anu disipatanna sakali ngucap Nabi Daud bersih langsung merek. Ku saking lembut-lembutna suara Nabi Daud hebat. Percis pas mamang. Nabi Daud ye. Lamun kurang dibacakeun Itulah boga karun di Bandung. Ada di Bandung ayah yang dikiai. Lamanya nak ngaji Quran mobil eureun bae. Ku saking ngeunah ngadenge suara kiai keur ngaji Quran. Ngeunah biasa mobil eureun Belanda di perang jadi ada yang ngeunah biasa. Komo Nabi Daud mukjizat anjeunna Nabi Daud. Lamun dibacakeun suara lamun burung melepu. Mun kawesi dibacakeun beusi leureus. Maka di antara ayat Nabi Daud. Ya juga lu Awibi mah. Ketika Awibi bayangkan bener cewek. Awibi. Sing ada konsentrasi sing laki lewat. Tapi kan pulang mikrofon. Eta leus bersih leus. Masyaallah. Mukjizat Nabi Daud. Hebat biasa Nabi Daud. Maka dululah putra sangat luar biasa kan Nabi Sulaiman alaihi salam raja salam dunia Nabi Daud raja dan begitu masyhur diluaskeun kerajaan Nabi Sulaiman. Nabi Daud sangat kuat di turunan kitab Zabur ya Allah taala ila Daud alaihi salam cak insyaallah Nabi Daud hai Daud inna amilal hakim wasanyanya ari jelema nu berilmu sempurna ilmu sampurna pinter sampurna dina pinterna sampurna dina boga ilmuna eta jelema layak min arba'in sa'atin jelema nu pinter nu bener-bener pinterna pasti bakal ngabagi waktu dibagi 4 punya. Namun jelema pinter bakal ngabagi waktu 4 bagian. Hiji sa'atin lagi fi harokah waktu amnyana masalkeun waktu nyiapkeun waktu mempersiapkeun waktu pikeun munajat jeung Gusti Allah aya waktu khusus pikeun munajat jeung Allah ngobrol jeung Allah qomqo jeung Allah salat jeung Allah bibisikan jeung Gusti Allah urang ge kudu boga waktu ngobrol jeung Allah teh bage keun penting urang diajar ngobrolna dan sujud ngobrolna di iftitah ngobrolna di takbiratul ihram Allahu akbar hate urang ngobrol jeung Allah sawah urang teh keur munajat jeung Allah
maka jelema teh kurang penting hadinya tahajud seolah-olah nyana keur aya dina pangkuan Gusti Allah ku saking deukeut ka jeung Gusti Allah urang munajat ka Allah yunaji fi harfa bidikri zikir penting zikir wa tilawatin maca Quran wa sikayatil hali bercerita berkeluh kesah mangsina de berkeluh kesah wa suka jelema jihi mah ieu kedeung-kedeung status kedeung status geus Allah bae bingung yang status leutik duit yang status leumpang yang status OTW ngariung begitu kenapa ngariung nyere coba leutik cauna leutik coy apa cau mulih cepat barang rumah ustadz kepala jasa ustadz datang kiamat bro Allah Nabi begitu status Masya Allah orang teh ngerasa hebat di nafe ngerasa hebat dengan kondisi urang ulah hebat urang cak musami ulah dibiasakan tapi biasa dengan wasika yatul hali ilallah curhatkeun ka butuh urang, ka bingung urang, ka hayang urang cukup jeung Gusti Allah, cukup jeung Gusti Allah. Mata jeung mata. Kula pengajian di mana bae kula ieu. Sing ade ulah diiklankeun, ulah dibayar apa. Hadirilah pengajian bulan seribu ulama datang ke Allah teu datang ke Allah sabaraha. Ulama sesuatu lain ulama ya terus kieu bahkan ulama yang lebih bunga mengaji wahai ustadan karena ulama pas nanya satu ulah yang arti ulah ulah yang ada beban ulama mesti salah atau kan di luar kau yang ustad ulah ada Allah tuh ayo ada tulisin harus ada kayak tulisin jasa dan itu mampu juga membalang sakaber resep ini sama menurut maksud itu dari ulama maksudnya orang ngaji ulah sok diiklankeun ulah sok diiklankeun adilah insyaallah cuma yang gede mah teh bae wae lebih bae kalau kurang kesukaan niat berarti niat urang teh hayang kangen itu jelema atuh kalau dia udah ulah berobro, ulah beja-beja, bisa datang baik datang ke Allah dan ke Allah gampang. Harus binimah. Memang itu jajan tawajuhan nih setiap pada sholat, dari maca sholawat til kalimah, sholawat yang baik. Tahan apa? Allah Muhammad Haji orang minta ikhlas Allah Gusti, hirup kula sing ikhlas, hirup kula sing bersih. Hirup sing sesuai dengan hayang Gusti Allah. Dihampangkeun. Lamun teu Gusti ikhlaskeun lempang ikhlas deui lempangkeun ngaji kula ikhlaskeun ngaji kula. Terus bae mereka ikhlaskeun Gusti Allah. Oh, ibadah mesti diterima. Kuali ikhlas geus leungit sarot aya media karena media sosial. Sanajan batur mah teu nyahoeun dina fisik tapi di dunia maya teu nyahoeun. Naon kurang teu dilakukeun. Bahkan kadang-kadang tren doang urang. Babalaga geus padahal mah teu. Urang api-api alhamdulillah ketemu lagi dengan teman lama. Padahal mah foto tahun mana bener ya. Ya Allah. Nyana pernah foto durian tahun 2011 kan dia foto dengan alhamdulillah siang ini makan durian besar cet nyana dia kan ini buah mereka ini buah mereka ngeprank apa sih itu kemenangan itu sikayatul hali kurang Masya Allah kosongkeun waktu pikeun munajat jeung Gusti Allah nah berat di media sosial urang hubungan jeung awewe sejen ngade awewe sejen ge hubungan jeung lalaki sejen ulah aja halal sing ade ulah aja halal urang yang status di komentar ku awewe di komentar di kurang kuat takalum salah urang teu ngobrol sanajan dina ketika doang tapi ngaranna komunikasi
Kan orang ini komunikasi ya, bisa ayat bahasa tubuh, ayat bahasa lisan, ayat bahasa tulisan. Kira mama menjadi cewek, kita ngomong, lengan cicing, awak cicing, mata doang hijau, tring tring. Kita bahasa tangan, kita ngertiin, enaknya tring tring deh. Kasih itu kayak kalau sama bisa aja ngomong nanam, lisan itu ngomong, WA itu ngomong, tapi mata mama berbicara. Tatapan matanya yang bikin meleleh. Tatapan mata ya sih ada bisa jadi dosa. Mata itu itu tulisan lengan, langsung tulisan lengan. Ngomong tulisan lengan, tercetarkan hati. Begitu dijele foto profil lagi dia cewek dibuka kurang jalan anak baru ditinggali dia kata ternyata masih kene statusnya belum menikah. Oh iya jadi udah aja komen anak cewek mah dibalas komen cewek komentar karena foto orang menikah saya ku mama komentar deh hatur nuhun neng. Oh dibalas deh tinggal di mana? Haji mama ngurus di ulama di neraka jahanam. Bisa jadi dosa komunikasi ilmu saja. Maksud dan non. Jelas sulam topik mari kurang bahas. Mang ayam mahram. Mahram teh kieu jelema anu teu meunang dikawin. Mahram mun muhrim jeung menikah ayeuna mahram adik pamajikan teu meunang dikawin tapi lain mahram eta mah teu meunang dikawin buktina lamun pamajikan maot urang bisa kawin ka adik pamajikan ngaranna turun ranjang misalkan mamang kawin jeung tetehna kakak kisah tahun bae diracun mama. Emang ayah ya, ada kawin kan? Selalu bisa nadina. Mana penting dia mendatangkan ke hubungan. Imam awak ini cerai kawin kalian mana karena turun aja. Ngan lamun dihijikan nyadina nyaranceukna dihijikan ke mana? Lalu pemajikan orang ini dihijikan jadi sahabat itu masalah itu penting maksimal datang ke opat. Ngan lamun sadaya ada lanjut kemenang dihijikan kecuali pakai salah sahiji atau besar salah sahiji. Ari mitoha maka kadi mah batal kadi mah batal wudu kemenang dikawin. Kami pahamat teu batal wudu kemenang dikawin. Ngan lamun maot pamajikan urang atau jeung adik pamajikan yang batal wudu tapi jadi urang dikawin. Kami pahamat datangkeun ka paeh teu meunang dikawin. Mahram datangkeun ka paeh teu meunang dikawin. Ayeuna mamang orang yang batul ya kerja orang orang jeung mitoha sanajan urang teu batal wudu sanajan jeung mitoha urang bebas tapi lamun mamang sengaja mitoha keur naon ka mamang keur mulia mitoha ulin ka mamang sengaja ngumpakeun anduk dan keur mitoha kajeul orang urang sengaja dan urang masuk dosa nya kemudian sebab ayah hak anu itu dan mitoha sanajan jeung mitoha bebas atau amang ieu kerja halal jeung adina pamajikan mamang main mata loba jasa selingkuh paling gara-gara Facebook loba jasa oh ya Allah jeung tetangga selingkuh jeung dulur selingkuh masya Allah loba jasa buat lalakna ditinggalkeun bikana bener kan loba jasa ngacai ka kula bikana ninggalkeun sakina maka lolobana ka kula lalaki nu dinyeri ka pamajikanna loba jasa lalaki picas ikatan kaca asmara. Ya Allah, jual sedih. Ayo lalakina datangkan bola ceri digang nape genean di jeung tetangga. Kumpul tang desa jalan nambung sebuah. Ayo datang tang desa nambung sebuah satu bulan dari jampe.
masih ada mang rumah tangga deh media sosial kurang beri jasa mun teu bijak-bijak make media sosial sing jadi sabab nyieun dosa perpecahan rumah tangga segala macam di media sosial maka bijak-bijak make media sosial. Ayeuna urang komunikasi jeung awewe sanajan make tulisan termasuk dosa. Maka singa ada urang ye sanajan jeung adi pamajikan sanajan jeung sahabat ade kata urang aya indikasi pikeun indikasi pikir ngajakan atau pikir ketemuan atau pikir berbuat dosa itu maka termasuk dosa. Maka orang mengajar ke Allah, orang mengajar ke Insya Allah sebaik urusan dunia protek, orang jaga orang berarti urusan dunia. In hati hai urusan baik, jaga yang baik, tapi orang bohongkan Insya Allah ibadah ke Insya Allah coba orang ngaji rapi, coba orang sholat orang duduk biasa memang. Ketika orang cicing di urusan rumah tangga, bagaimana aja pemajikan, nok ketemu dengan ngaji, saya sekata, kacai jadi salubi, kadarat jadi salawat, kacai dari ngaji, kadarat jadi dari sholat, ditambah rajin, sholat rajin pun betapa rumah nasalaki bukan pemajikan, rajin sholat, ya Allah. Maka ngelang biasa cak mamang. Gunung Uhud gede jasa lebih gede hati pulang menyangkuti mahal jasa lebih mahal hati pulang ningali nok daya ngaji daya sholat mahal jasa mahal musyarat mahal memang bukan pemajikan tapi ada pemajikan dan juga ke Allah mahal jasa bis memang bukan pemajikan sholat rajin ngaji rajin sing ada ulah ditinggalkan cang-cang ulah ditinggalkan bila semua ditinggalkan rajin ngaji rajin sholat sing ada jadi awewe sing ada penyakit awewe lolobana dina lisan awewe biasanya gampang ngomong jaga kecuali ulah loba teuing ngomong jempe baik aya salaki jempe aya metoha jempe aya anak jempe jeung mababut bae nok siapa nok nok geram ya lain gitu tapi ngomong sampai lunak ngomong sawajarna ulah ngambut bahasa kok ieu mah cokrak bae ya Allah awewe geus cokrak bae nyelahaki mun kapangi jeung bidangna hadir saneunsan mama mun kabur mun mama kapangi jeung pamajikan hadir saneunsan geus kalau set mun kabur daripada cairannya geus kayak di masjid mun pamajikan geus naik kabur geus jangan geus marah geus rengsek tendangan salah kita maka di pemajikan jaga lisan. Begitu juga di hubungan kudu bagja boga salaki daek salat daek ngaji mahal ya Allah ya Rabbi. Andai kata hidayah nisbat ke anak dia loba anak dia itu celaka. Andai kata hidayah nisbat ke kawali bar siso mah boleh nak kawali jasa silakan bar siso. Andai kata hidayah datang lalu sugi maka korun panggilan bersalaman. Andai kata hidayah datang ke anak Nabi kan anak pasti bakal di surga. Kenyataan anak bangsi cilaka kan anak cilaka korun cilaka. Abu Lahab mah cicing nanti deket Masjidil Haram nempel hampir nempel ke kamar. Cicing nanti kota Mekah cilaka Abu Lahab. Udah jauh di Mekah jauh ke Kiai dia ketemu Rasul ke kampung dia guru-guru dia udah ke zaman anak secara sempurna. Tapi orang mah yakin, tapi iman orang yakin, maka bibi andai kata boga salaki yakinan tinggi, imanan hebat, percaya ke Gusti Allah, daek ngaji, daek salat, geus ulah dikamanakeun. Cang-cang plastika. Geus pawana kita, bahaya. Tiara boga satu urusan, jangan sampai mereka kecewa. Bangga buah nuntun anak tak geus jenting nok mah teu dibeureikeun komporong jenting nok mah teu dibeureikeun gelang jenting nok mah teu dibeureikeun duit penting mah kakak daek ngaji daek salat masyaallah aya tahu juga maksudnya menang jasa ya Allah lebih menang jasa andai kaya ayat pas hidup mantap
Maka wasikayatul hal kosong di tempat curhat kurang jeung Gusti Allah dina hiji waktu aya ieu tempat kabingung urang bawa ke tempat salat kaya urang bawa ke tempat salat maka memang coba deh kuba ijazah di sini ijazah karena doa Fatihah lamun kuat 40 balik mun kuat 14 balik kamu sadar geus carana tiap penting minggu pertama Fatihahan awak sorangan Fatihahna 14 kali atau 40 kali mun kuat tapi mun kuat 14 saminggu tah tiap penting selama seminggu Fatihah ke awak sorangan misalkan ngaran urang misalkan ngaran urang Marudin khususnya bila Marudin bin Haji Ical misalkan Fatihah 14 kali Fatihah ke awak sorangan geus beres awak pamajikan geus beres pamajikan anak jadi lamun anakna 2 urang hiji pamajikan hiji anak 2 berarti 4 minggu kan macakeun Fatihah naon sababna keur nyambungin frekuensi batin urang anak jeung pamajikan eta ngaranna santri geus eta dijajahna khusus santri Pak Hiji ngomong 14 deh ngomong aja coba rasakeun pamajikan begitu juga pamajikan nya salakina di Fatihahan nya anak lagi di Fatihahan selama seminggu anak tiluran Fatihahan si nyaet seminggu maka seminggu kumaha seminggu Fatihahan lamun geus beres ge satiap di balahirna Fatihahan cakur kula di mana-mana urang hayang boga anak soleh sabada maca Fatihah ke anak urang bacakeun ya latif 3 kali tahan nafas ya latif minta ke Allah munajatna ka Allah ya Allah ya Rabbi minta anak kula sing soleh lamun anakna rada bloon rada belat tengah ngati ilmu agama bacakeun Fatihah 14 kali ditambah kula ya alimu ya fatahu 3 kali ya alimu ya fatahu minta ke Allah ya Allah anak kula bloon biasa cak insyaallah aku bapak lagi kau sini bloon cuma kata Allah ya Allah boleh bloon Fatihah 14 kali ke anak mun hayang pinter bacakeun ya alim mata lamun anak hayang bager bacakeun ya latif 3 kali doang Fatihah 14 kali ya 3 kali pada 14 kali ya alim mata ya alim mata 3 kali mun anak hayang pinter sesuai coba ngepenta insyaallah bakal diberi sabab anak orang membandel jadi bagus membelot jadi pintar amin ya Allah ya Rabbal untuk boga salaki anak doang boga nanti sudah mulai anak anu teu boga anak teu boga salaki doakeun awak sorangan anak teu boga salaki teu boga awak teu boga nah lamun geus teu boga salaki udah awak sorangan dia anak mabaeng guys karena dia awak sorangan sebelum puasa kan asal pada bisa udah bisa dari sholat isya 14 kali bisa minggu pertama ke awak sorangan minggu kedua ke pemajikan menurut pulang pemajikan batu kan batu kayak pakai pulang ya mulai sorangan pulang bilang batu di Fatihah lalu jamin awak sorangan terus Fatihah berbujang kene nanti calon pula sebab satu tuh encan mobil tuh encan ayah corek jodohan ya tuh encan mobil encan jadina awewe mah jadi pemajikan lain dina ayah janur kuning lain ayah pajengan lain ayah pelaminan tapi jadinya ketika ucapan mobil itu buku lah pernah diceritakan ayah santri keresek kondangan di daerah Limbangan daerah nananjak keluarga awewe di luhur lalaki besan dan nanjak kalau mobil ada begitu keluarga awewe dikalungkeun bunga kan pengaluan bunganya pengaluan bunga itu kangen rombongan besan awewe itu kangen hajat ayam motor ngagoloncong lu remak
kabeneran ieu motor bawa nabrak sakali ka calon panganten lalaki. Jubret langsung ninggal di tempat. Santri kerese. Kabeh panik bingung. Akhirna kerese akhirna naon dame-dame kumaha carana. Sedengkeun undangan geus disebar, pajengan geus disiapkeun, panganten awe geus aya. Diomong sajen kemudian siap awe dikawinkeun ku sahabat sesuai jeung kahayang guru kerese. Akhirna ayah santri esina angkot. Angkot bikin sahur dia, sahur kan. Woi, udah, kami doakan. Ayo, kawin siap sih. Ayo dari situ nanti. Bener sih udah ngeprank ya. Bener sih kawin. Kok akhirnya didorong, nak kedudukannya disalinan segala macam. Kawin ngagen pian, peraturan anak. Nya nama di komunitas ternyata kawin, DKS jalan. Penting geus dadak ilmu ngabaturan supir, nyerah es di mobil ternyata kawin. Panganten geus siap make jas, lamun can jero nama aya motor nabrak ternyata masyaallah. Maka mama ieu mama mun aya nu keur ngabesa geus diulah mah. Sudah bae aya motor urang mah. Bukan jodoh, aku pernah jadi jodoh. Jodoh menjahe, saya jaga masyarakat. Panganten mangga disiapkeun, baju geus dipake, ahli lain jodoh nama katabrak tinggal. Ieu teu niat teu naon, dadakeun ka jam 9, cenah can ngimping teh naon. Diundangkeun jam 10, jam 11 jahanan, nya teu pernah ngimpi ti imalena. Ternyata jodoh lah jadi baik. Dijadikan dikawinkeun gugurna, masyaallah, nikmat jasa. Maka santriku lah ieu eusin aya babaturan ngabesa tilu. Ada apa ya Allah, mudah-mudahan aya motor urang. Apa kita batu bulan. Oh seneng eta. Nya wasi kaya kali. Urang bogakeun tempat pikeun munajat ka Allah di mana bae kosongkeun waktu pikeun munajat ka Allah bil zikri awi tilawati sebagai kosongkeun bae ka HP tapi ka Allah. Mudah-mudahan urang kabeh digampangkeun hirup di dunia, digampangkeun hirup di akhirat. Amin. Allah Subhanahu wa taala. Wallahu a'lam bishawab. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun utawi iku pasal sawiji istimali alati siwati hada tapi pasal ing tetep indang berdarakan nganggo alat nusur wa huwa lan isiwa iku sunan wudu semasa ki sunat wudu wa yudlatu landan mengatakan operasi waktu nyusul agar kelamaan alamah yang ada sebanang nulis dampu kam dan gawe susur opo bihi kalawannya min arokin nyatanya saking kayu arok wanawilan umpamana iya arok wanawilan umpamana arok dina ieu pasal deuk martelakeun cara menggunakan alat susur. Naon susur, naon nyusur. Beda lamun ku mah nyusur mun ku omah ku mah nyusur mun ku nyusur. Beda kan? Beda, makna kita pasti beda. Nyusur jeung nyosor beda. Ieu mah nyusur. Susur sebab alatna disebutna alat siwak. Nyusur ieu nyusur. Ditulis dina kitab nyusur pakai wau, jin wau rok. Begitu pula pohon alat nyosor. Istimewa alat siwak cara pakai alat nyusur wa huwa min sunan wudu. Kamari ngebahas tentang bab awal ini namanya ngebahas tentang bab nyamak
kuari ngabahas nusur di antara nutilu ayat kesamaan bahwa ternyata nusur sebagai media untuk mensucikan, membersihkan. Panitia ulah kerjaan ketembak haram. Ayo ulama ngabahas cak ulama kunaon tadi tendani naba wudu. Sabab nyusur teh termasuk sunnah wudu. Tapi cuma salih tenatik di tendani naba wudu. Sabab ieu mah sunnahna dan sunnah wudu bae. Teu kapapun sunnah nyusur keur wudu ngumpul, bahkan urang teu keur wudu ge sunnah nyusur bae. Keperluan mah ada tuh asal masuk nyusur ngaranna. Masuk nyusur, karpet disikatan keur nyusur. Awal dikosok-kosok keur nyusur asalna keur siwak ngaranna dal tuh. Ada cek sarama istimal wadin wanawi filasnani urang aya huntu diuntu aya koneng-koneng si hade mah lamun aya ngelap di huntu dikoreng make bibir atau make letah eta ulah diteleg namun sababna di antara nu bakal ngawaris kana kafakiran jelema tukang neleg ceul nu aya di hunturan jadi kan cenah jawab dari sudah tinggi. Lagi urus sudah tinggi, kira-kira. Oh, sudah jasa. Tetap dicintai, hatur dicintai. Iya cahil komo cahil lalu lah. Itu ayat itu perlu dibersihkan. Maka yang bersolat sunnah bersih untuk. Bersih untuk sunnah mah iya bidi coba iya sikat gigi kalau pernah asuh kayak gini sikat gigi sudah biasa setengah biasa kan mau disikatin kalau itu dulu coklok murapi nusur celugot kotoran nu aya di buntu dibersihkeun proses ngabersihkeun kotoran nu aya di buntu ngaranna siwak nusur dek make naon bae ge disebutna nusur dek make kayu arok nusur bisa nusur dek make kain kasar nusur kana bae atawa dek make misalkan dek make naon bae dek make naon leuweun beunang lu kan ulah serangan ngan syaratna nusur aya tilu hiji anu nusur dua alat hiji anu nusur kadua alat hiji mustaqil anu nusur kadua mustaqil anu disusurana satu alatna aya buntuan aya alatna jeung aya nu nusurna sanajan buntu engke li ta'abbud ongkos sunnah tahallul bagi nu botak tetep disunnahkeun bae mamang rudukan lengan begitu mantas umroh beres sa'i urang kan sunnah tahallul sedeukeun buka geus kumaha cukup peso diulangan bae eta keur ta'abbud doang ayeuna teh niwak huntuan apakah leungit hukum sunnah niwak teu mah dikira-kira teh huntuan bae dikira-kira teh huntuan bae geus asal salah eta ta'abbud eta ngaranna ta'abbud seperti kieu urang wudu sedeukeun wudu gede hareup kan wudu teh ieu tilu di tempat jadi rambut jadi ieu mah bukan kabeh botak lain hati urang wudu moal wudu gede ieu aku dulu tadi ini boleh dari masa yang botak rata kalau tadi tetap ini begitu lah kira-kira wajah urang sakumaha ieu nah sakitulah wajib kumaha itu atau mamang ekstrim banget mamang beda dibatur celina dari tukang 2 cm ini apakah urang oke mubah banget datangkeun ka batas celina dia apakah batas biasa mun posisi celina mamang di luar kebiasaan tendeng mubah banget dikira-kirakeun celina biasanya itu masalah dikira-kirakeun tempat celina biasanya termasuk ieu urang nusur kebutuhan lain hatina urang teu meunang pahala nusur kira-kira keun bae aya kebutuhan teu masalah dikira-kirakeun
Kayak ieu lagi susuna kira-kira bae kieu. Nyikat gigi berarti sikat gigi lagi sikat gigi bayangan. Odol nanti bayangan. Untuk nanti bayangan ada niat dulu kieu ya. Mau jadi ganjaran, mau sebelumnya kudu aya niat. Nu matak jadi ganjaran aya niat. Sedangkan niat otomatis jeung sakluk jeung pagawean. Lamun ngahanam doang mah lain niat, ngahanam ngalamun. Niat mah kudu prak jeung migawe ayeuna. Niat kalau usul namanya Ustaz Allah taala. Niat kalau set niat usul nyaleureun prak dengan migawe eta kajian ibadah. Tak segala sesuatu kan kudu niat. Pas kieu mah lamun teu ngari ieu aya teh aku dedean. Urang punya jawaban hiji. Ieu teh aku sangajan diriungan secara berkah baik. Ngan secara khasiat kurang niatan khasiat mah niatan kurang. Urang mah cai di dieu, cai loba. Cai loba ieu, tapi teu niatan khasiat datang kana cai berkah datang bae, nah khasiat campur. Tapi ceklan kurang diceklan ieu ceklan. Jadi geus ieu maka khasiat mah sabab diniatan kurang ieu dititipkeun berkah, dititipkeun khasiat jeung jampe. Misalkan urang zikir ada dia, la ilaha illallah la ilaha illallah. Urang yang berkah, caina mah kalau dia ari teu diniatan moal. Mun ceklan kurang diniatan atau ada ceklan diniatan dia. Diniatan hayang berkah tahlil diasupkeun kana cai niat bakal datang. Maka segala sesuatu pakai niat. Aya awe opat jadi udah awe opat. Dekawin urang di mandi sakan. Beungeut akur ngaran akur. Beungeut akur opatan ngaran akur. Kembar opat ngaran akur kabeh. Dora. Beungeut akur. Urang akan nih kanu mana akan kamu diniatan urang. Anu ditunjuk urang. Ieu apa kurang, maka adalah simbol dina kawin, simbol macekel antara wali jeung anu di laki. Eta simbol doang, simbol obat. Hingga kos itu gaya Allah memenangkan sabab geus kena usia na tempat. Maka dilihatkan memakai jasnya doang berarti malu ke eta doang. Sabenerna teu kudu sasalaman gaya Allah mah keturunan sabab biasa di tempat batu rumah di sarung di pokoknya apa biasa berarti apa namanya cukup kieu bapak nang nikah wajar suami kieu cenah kana an buka wajar buka kak masih tau dah kayana geus jelas tapi pikir guru api besing sama kena sareng besing kaliantan geus urang terkalamun makelah euleuh karena angka tuka karena anjeun bukan dicakal eta simbol lah. Simbol ulang tadi ternyata kira-kira kawin anak kurang. Angkat tukar saya kawin engkau, saya nikahkan engkau kepada anak perempuan saya yang bernama Mi Andi. Kalau mas kawin besi 50 ton. Jadi jauh ini. Ini niatan kurang, diniatan karena terjadi. Maka cai orang mendengar yuk coba diniatan dan dijawab jadi niat datang mereka. Nah ini ya siwa, orang sisi berapa tujuan niat atau mau jadi diniatan niat itu jadi pak lu kep orang niat dari Aisyah kasar jadi maka ngaran siwa ialah ngalimikeun kotoran maya dihuntu cek sana lalu sebelum teman pada masuk syariat mah istimewa aulin make kayu atau saumpama kayu dina huntu jeung sekeliling huntu lidhabin tabayur kulantaran teu kalengitkeun robah wanawi diniatin sarta niat berarti rukun ayat 3 ngabarengan kayu atawa seperti kayu di kayu arok atau seperti kayu naon bae de kayu kalapa mangga de kayu salak de naon bae de naon de awi naon bae de naon lu penting bisa dipakai bersihkan buntu kan ari sikat gigi kumaha eta lamun diniatan siwak bisa jadi siwak nan teu afdol lah make kayu arok geus atuh dilebol bae nya nyikat gigi nya make kayu arok hebat kan. Nyikat gigi, lanjut ke diniatan siwak, niatan baik. Ayo Arab, niatan siwak baik.
Sabab aya guru menyebutkan make sikat gigi geus cukup minum. Ngan geus mah hayang afdal nyanyi sikat gigi nya make siwak, make alat siwak make susu dia. Ieu na make kuas A. Gesrek. Hadi ge nyiwak make alat masalah. Dek kayu dek kusalan juga ngomong baik. Make sarung nu kasar. Make kain lepis jadi. Make sorban jadi. Bahkan hatta make leungeun ge nu kasar jadi, nu penting ulah leungeun nyarang sorangan. Urang bersolat, Allah Pak kuat can iwak. Baturan can tampil irang geus leungeun. Ini leungeun budak, we nya ada aing, dina sih ada iwak aing. Asalnya nanti itu. Asalnya itu. Jadi dari sah baik. Lu penting lah dengan ulang lembut. Lu penting lah dengan ulang lembut. Sabar sangat tadi waktu lu kasar, lebih dari lu kasar mah. Mata lamun ayah laki lu dengan lembut, tu bisa dipakai nyiwak pun. Mun mamang ieu hayang menang ganjaran ku raja sae mah ka nyiwak euy. Tunjuk kancan dia baik ieu. Eta gedenya serengaran. Itu apa ada mamang? Bau jasa. Ieu siwak zaman Nabi Ibrahim. Siwak ieu zaman Nabi Ibrahim sanajan umat mah henteu khususnya pikeun umat kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ai nabi nama Nabi Ibrahim mula ngan umat mah khusus ke kangjeng Nabi bisa make siwak. Mana bersih di salat dosa kuntulan api mah urang emang ieu ngobrol can ingat dulu coba asa ngadileun kan. Dengan mamang dengan Allah tidak butuh ada kerja skandal dengan mah bersihkeun. Biasa kalau di akhir zaman kasihkan untuk merkosa bersihkan masalah. Makai daging itu masalah. Makai persoalan sabodo. Jadi makai itu masalah. Karena kamu sekolah itu tahun ke, kamu kalau ditambah kumur-kumur makai pasir. Butuh yang putih. Makai betlin. Gimana? Urang ngarah putih kurang. Ngarah dia intinya tarazum otomatis komunikasinya benar. Urang ngobrol di rumah, urang bersih, pede urang ngobrol. Ya bersih urang. Coba kayak mamang budak hecan terus buntu, aya karawan lewat. Cak karawan, hari jalan ke surga kemana? Isi urang. Kalau benar baru urang. Nah, mata kurang. Bismillahirrahmanirrahim. Nyiwak dek kunaon bae hukum nama kawasi hukum mustahakun. Jadi dina ieu pasal dek magerakeun cara menggunakan alat nyusur. Tegasna alat anu dibiasakeun dinisbatkeun kana nyusur tegasna kana istiak. Alat anu biasa dipakai nyusur. Di antara khas Kangjeng Rasul asiwak nyusur. Mama sempur teu pernah lepas mulutna tina siwak. Ieu hatta keulahkeun siwakna enggak yang baik. Mama sempur ku saking alim tinggal nyusur. Wah biasa. Bahkan aya hiji Mama Cibanggan. Nyana ieu siwak nya nyiwak ieu begitu aya Belanda di kieu teh panjang. Jadi tomak, hebat siwak. Ih siwak teh luar biasa. Kas dengan Kangjeng Rasul. Lalu urang mah biasa dengan alat siwak yang pakai alat eta teh nutupkeun kalsep Kangjeng Rasul teu neun bae urang sanajan teu dipake teu neun bae. Nah catur bola di antarana nu sok nyiwak mah moal kena panggodana jin. Katolak tina kasurupan lamun urang seneng nyusur bahkan mulai di rumah angel sampai sekarang tanggal 20 sampai malah ijeul masuk deui rongna cabut deui pegal bukan disuruh ulang ajampe tetep itu pempek maka memang cepat dan siwak
cocok dia sesungguhnya. Ya silakan dulu, silakan. Sudah kan cair, silakan pakai silakan. Harus kesakarat ya harus. Mual ayat tang haus-hausna di alam dunia kecuali hausna kesakarat. Soalnya itu kali panas kenapa di padang pasir nyalakan hausna kesakarat. Coba ke sakarat mah dari ibarat mamang Mbak hidup dicoplokkan kulitnya pasti mirisan. Keluar secara tiis nyada juga sebelum berjasa maka kesakaratnya haus jasa maka disunahkan dalam bersakarat diberikan cair dan juga cair lalu seperti bayi lagi cair lok haus jasa tarik ulang ditalkinan ayat ulama menyebutkan kemudian senang ku Allah itu penting kulai dari Allah baik yang menyosok dia laki apapun dari Allah ada banyak di rumah bes Allah baik kalau itu masalah penting mah nanti majid datang ke akhir hayatnya ingat ke Allah yang tidak seperti itu lazimnya. Nah Yesus pikir ngahampangkeun jelema kesalahan. Saya itu lagi susurah. Aduh mama beneran dikatakan ya kesalahan cocokan susu. Parah dicolokan mama. Pakai pakai dan kemudian gara-gara susu dari situ dihampangkeun ku susu insyaallah. Khasiat maka memang membantu dia susu dan kasih lengit beri pulang sampai keluar di atas orang susu atau siwak lagi pahit benar-benar sulit pahit sisirkan maka susu nanti kalau udah hiji pilu mulai hiji jadi sedot ulah datang kalian kabeh ngakuli deui ulah ieu bagusnya ya ulah enggak kilo mulai dia dua ulah minta mulai sampeurang kilo itu bukan kilo dari hiji sampeurang kilo ngarah hampang di kamar susu dia susu wah ini di kantong HP benernya HP disurkan penting kene HP daripada susu padahal ganti sebagai susu benar dan susu benar pak orang bayar susu kamu sudah panjang itu tahu kemudian waktu iya silakan istimewa Islami dinaya bahasa masyarakat insur mansur oke dibahas bayun wallahu min wudu wallahu bisawab. Sasaran kirim Fatihah kirim guru-guru Surah guru-guru mudah-mudahan orang yang murid orang yang Assalamualaikum ya Rasulullah.